Wilujeng enjing kasadayana, puji sareng syukur kehadirat Tuhan Maha Esa, anu parantos mamparing nikmatna dugi tiasa urang ngariung di tempat ieu. Para hadirin anu ku abdi dipika hormat, dina kesempatan ieu abdi bari ngadukikeun hiji piantara anu judulna ngalestarikeun budaya bahasa Sunda. Satacan abdi ngadukikeun ieu piantara, hapunten bilaya cariosan ti abdi anu mungkin kirang saluyu sareng harepan urang sadayana. Para wargi anu ku abdi dipika hormat, di zaman saparantos ayeuna loba rupa-rupa budaya asing anu datangna ti luar nu asup ka lingkungan masyarakat. Urang ulah nyampe ngajadikeun budaya Sunda jadi semah di lemburan sorangan. Dina kahirupan urang Sunda seueur pisan kabeungharan seni jeung budayana. Kabudayaan urang Sunda teh lain tina segi pakaian jeung tata krama hungkul, tapi mumula oge sabangsaning alat musik kawas calung. Janten kasenian jeung budaya teh kudu ku urang dimumule, diajarkeun jeung diterapkeun dina kahirupan sapoe-poe. Urang oge salaku Sunda teh ulah nepi ka poho kana basa Sundana. Ngan saukur biasana ngagul-ngagul kana budaya batur, ari kana budaya sorangan mani teu diinget. Inget jati diri Sunda teh salah sahiji aya dina kasenian jeung kabudayaanna. Ku kituna urang sadayana utamina nu aya di Jawa Barat kanggo tiasa terus ngalestarikeun budaya Sunda, khususna kabudayaan Sunda. Tujuanna supados budaya Sunda teh ulah nyampe leungit. Nah, ku ieu riungan mudah-mudahan tiasa nginggetan urang Sunda pikeun nambah pikaresep kana budaya sorangan. Para hadirin sadaya, dugi sakitu anu tiasa dipiratur ku urang. Hapunten tina sagala kalepatana. Hatur nuhun.